Aduh, capek euy. Suluh teh ya. Aduh, coba haus pisan nih euy. Aduh, cai-cai acan nih. Marana ieu wawalak ngarudak teh ya. Aduh, batuk euy sekolot mah euy. Hei, Sur. Ngolor wae kolot capek gawe terus ngalah suluh naon tuh. Panas tiris bae teh. Panas tiris. Coba siapa si Mama tara balik nih gede ambak. Dah jangan atuh da kana hulu itu dah. Si atuh. Molor pagawean teh. Si anak ke mana? Tuh itu ada tadi tuh. Woi. Pedok. Lantai segia. Sontoloyo pisan nu hiji. Moji molor wae boga budak teh ieu lanceukna jojogedan we. Nyata siapa? Carekan mah Pak. Artis-artis lain atuh nyata. Aneh horor wae di. Cita-cita yang jadi artis. Ya sugan we atuh Pak jadi artis. Tuh balong lah bersihan we ayeuna mah. Teu kudu sesentak atuh kalah mah tah. Kolor tah tadi. Kolot jangar teh inung teh. Teu maneh ngalah Diaran tuh. teh cai eueuh segala eueuh. Itu bersihan balong nyapanya. Yang suluh dia. Cuk kan itu. Ya, Lah atuh disalin heula mah nya rek ieu. Aing boga kolot kukulutus we. Cuman mah teu kudu kukulutus nitah we nu wajar-wajarna ka anak. Sesentak ongko. Aing mana mulain kolot dihajar tah pokona mah. Golei kagok jeung kolot kitu mah. Pusing. Sikia molor wae, urang we dititah terus. Padahal mah ya teh bagian sigia nu kikian teh. Urang deui titah teh. Sigia. Naon ieu teh? Baralaki ya. Gila siapa mau bersihan balong teh dicarekan siapa si Bapak tah. Carekan mana? Kuduna aja bagian mana ya teh? Balik. Balik ke mana? Balik ke Eta tadi kan seru. Naon? Tadi eukeun hiji. Keur kokoer. Kokoer atuh ieu jaraun. Yo. Jangan mau aing di masa. Mau. Aneh. Pak. Siapa yang ngelepas? Teh urang ngarujak. Sok, kuduna naon wae. Tapi mana? Abi coet nah eta eta udonan. saya Ai buah-buahna mana? Ngala di kebon batur. Atuh udah capek kudu ngalak mah suka teh nyamak. Kan bae nu aya we atuh. Ibu-ibu ya kebiasaan geus ngariung bari ngagosip teh kieu. Uwa terus di mana? Duh, itu barudak senyarekan barudak tuh kita ngalah suluh kita bersihan balong malor gaweana teh. Lain pamajikan ke mana? Nyata neng ieu duh. 4 tahun ya can balik wae di Arab ya. Lah nih watir kitu karunya. Di Arab teh naon wae tuh teh. Jadi TKI Oh, tacan we pisan. acan, mata abi teh rada ieu teh rada jangar ya teh. Hari nyalung wae halo-halo Bandung asa teu mirasa gitu. Halo ieu we atuh. Ya, tah ieu. Ieu mah saha di antara anu tiluan ieu anu lengoh ieu. Lah ieu duaan mana we milih wa. Bade ka abdi. Sok bade nu mana? Bade mutuna, bade coetna, bade coet. Abdi gaduh. Pilih we aya mah anu ridho bade diduakeun atau ditilukeun. Abdi mah. Abdi mah alim diduakeun alim ditilukeun, yang dilimakeun. 5 we. Namun diseur-seur teh ngece. Pira kudu Kerang seueur eta teh. tiluanana mah. Puas gitu. Pamang 2 mah. Nangtang ieu mah duh. Ieu mah beki ganas sih kan ieu mah. Kan sih kan Oh, siti. apaan si rungka atunya? Ampun ya. Pokoknya mana nu ridho ya. Itu 4 tahun ya puasa duh. Nyata suatu sih teteh ada kumargi ieu teh sesepuh di dieu teh. Abi mah mangga we gitu. Bade langsung ka kau aku Itu mah. mau karunya itu mau karunya. Ai kuaranya zaman ayeuna mah riweuh atuh dah. Duh aing ngono karunyaan gitu duh. Ya sambil mah karunya ieu we abi mah Tanya masih anu ya hiji. sesepuh di dieu. Neraka lah gitu. Naon atuh HP ini buat. Kamu ini kan kualang teh. Ya we teh boga HP. Bang teh ke mana nganter teh ka apa? Atuh dah. Jaga ya aku si bapak. Ingat ya. Sarua gara-gara mana atuh. Ya si Bapak di dieu. Terus. Bapak, ari ka abi kasihan ditah gawe. Anu ridon diduakeun. Da si bapak mah nuju milarian Nyiranda. Bapak mah ari ka budak nitah gaweannya. Teuing da tadi. Si Bapak Anu mah milarian dieu kan karena si di Kang Oh, ditara gawe kalau bubucisan kitu teh hujanan. tos ya. Aneh. Beres. Lain urang. Si Nyalakeun ka lanceuk.
Sok sia ngomong geura. Mana rujakna be tapi cagerah aya rujakna. Mana rujakna teh? PF. Telat. Telat. Haha, tuh aing mah cerik deui, awak kan cerik deui mah. Ulang kayak gitu. Ih, Tiris. Itu barangkali Nuhun. Nah, barangkali salah. Abdi sieun ku barangkali na Ieu atuh. dikuliahkeun. Ieu sarua. kupo ieu Adan sarare gawena teh. Banjuran geura. Mung. Tadi pikiriman wae ku inungna tuh da. Jadi we olo-olonya. Olo-olo. Pak jadi mana itu calon indung abdi teh, Pak? Sok mana we nu milih anu dipikaresep. Anu itu kudu nu mana atau bapak teh? Ya. Aing ngadukung budak teh kudu naman jarek nya. Bapak mah cocok lah jeung ieu dah. Orang cowet laras pisan atuh eta mah. Ih, dan ka dia cocok. nanyakeun. Ari mutuna mana? Anya kene indung maneh teh yang mana? Udah si mama teu inget ka Udah budak. rusung. Cing atuh pangaragangan kanu jadi Henteu, indung ieu teh. coet. Pamajikan. Iya ibu-ibu mutu cenah. Tanyakeun bae cenah neangan sorangan. Da susah milarianana cobi. Sarin heula tiris. Nya Tak kitu jam peset teh. Mau jadi we ah.